Oke, aya parab nama sugan ke salabar maraneh, salabar maraneh. Sabar heuh ieu dua dua. Pak. Eh? Lain euy. Ujang salatri wa euy. Hah? Can dahar ti isuk. Salatri? Orang teuing. Hayang dahar wa. Boga naon wa? Udah boga can boga naon, boga sangu-sangu acan. Sugan. Aya ge nasi goreng. Teh, bener boga eta nasi goreng. Bae lah ujang salatri ya, hayang nasi goreng kan bae. Nasi goreng mana teh? Heeh, bukan nasi goreng ngeunah jeung naon gayu sok buru ah. Sedap nasi gorengnya. Sedap lah. Pedo elo mah yakin nasi goreng. Bae. Sedap nasi gorengnya. Heeh, wa buru salatri aduh. Nasi goreng dah. Heuh, ka urang bawa. Nasi goreng gimana nasi goreng? Heeh, tong lila buru wa. Heeh. Eh sedap cing urang bawa dagoan. Pedih pisan. Tuh boga daharun cenah teh boga. Ah. Loba oge suah hayam nama euy. Nah, gitu. Ya. Ayo sedap mana nasi goreng? Ih, nah, nasi goreng teh kos kieu ayo wa. Ya, nasi goreng. Nasi goreng kumaha maksudna? Oh, nasi goreng angkos teh barab hayam. Nah, mana sedap mah ngeh tah nasi goreng. Nya, geus bener deui teh nasi goreng. Aduh, sarua teh hayam kami kumaha ieu?